Dina sakitupuluh urang masyarakat di eta kampung Hatanapi Lembur. Aya saurang rumah tangga kawilang cukup, kawilang senang. Sanggem cohag nama hurung nangtung siang lempang genahnya nang genahnya nintis celi herang mata. Mun ku insan anu hadehate mata kabita, matak ngarasa kayungyun ngabandungan dua insan salaki jeung pamajikan. Sanes kabita ku senang na, sanes kabita ku hurung nangtung siang lempang na, nanging kabita ku runtut raut sauyunan, aya paribasa kacai jadi saleuwi kadarat jadi salobak. Para pahilir-hilirnya mani, tara pagirang-girangnya tampian. Saketek sapihanian teh lain bobodoan, sarendek saigel saketek sapihanian. Kabita ku silih satiana, tara iren panas tren, tara sidik jail kaniaya kasa sama umat gusti, tara luhur sahur bahe care. Kanukitu kanukia teboleh hanap asor, biar budi tur berehan. Kana ibadah geto, tur sering amal jariah, te angku, te adigung, adiguna, rasa maneh cukup kudunya barana. Saha atuh para wargi, nulaku lampah kitu mata kayung yun pujiun batur teh. Taya sanes carogena jenengan Amir, garwana jenengan Nyi Arnesa. Kagungan putra hiji-hijina numejehna rumaja jenengana teh Komala yuswana tos 18 taun nanging teu acan kagungan tunangan pisan. Dina rupi keur sakampung gedinya mah nyongcolang atuh. Kasebutna ge nyongcolang, kasebut geulis we. Rarai ngadaun seureu hejo carulang soca curuleuh kalisideung asli bawana ngajadi. Atu lamai berem bawana ti kudrat rambut panjang tur galing muntang ceuk tukang ngalohong teh mah majarkeun teh meni dadau cenah. Edoi we bae nu demplon doh doi duh sugan. Ari jenengan Amir kagungan saderek aya genep. Istri dua pamegat opat anjeuna kasebat pangais bungsu. Nu cikal pamadeget jananganna Bastari tos anu lima tos rarumah tangga. Kan tunu bungsu jenengan nama Sobar teu acan. Pakasaban Amir kana ica galeuh kendaraan samodel motor artinepi sepeda. Nya kawilang majeng oge. Bumina gedong pakaya lega sajabi ti kitu muka perusahaan lio ngadamel bata sareng kenteng. Sedeng kenu ngadaramelna sajaba tinulian teu aya kana puluhna urang awewe lalaki. Oge saderek nanu limaan dijujurkeun sinanga daramel tur digaji anu mupakat teu dipisil teu pilih kasih henteu sistem pamili ceuk basa legeg teh mah. Eukeur mah Amir jeung Nyi Arnesa boga putra kagungan putra mung hiji-hijina diwuwuh geulis tur lungguh timpuh sopan santun atuh teu matak aneh. Upami Nyi Komala didama-dama di enod, lir nanggei enog beberumna cek baribasana. Jalanan putra hiji-hijina teka luhur teka hanap, atu ua-ua nangiring reus kagungan suana tegep. Malih pada ngaping tampolana sok diburukan ku ua-uana, tos kantenan ku ibu ramanama, margi sahantena kanu janten putra. Teh sepi tina karisi, teh suda tina karempan. Utami nama Inggis Nyimas Komala ayanunga ganggu atawa ayanunga jailan ka anjeuna. Nuka cidang ngaping nama uana tayalian rakana Amir nu jenengan Bastari. Namun para wargi sadaya sok sanos kitu, henteu we Nyimas Komala janten mojang pingitan mah. Da memang para wargi sadaya, atuh mojang nunamina Nyimas Komala pada ngadidik, pada ngatik dapok nage cenah saur uana nu katelah Bastari. Sing saha nu waninyeun talajak goreng atawa neung teuinganan kasuan dewek, muarek ditilik pangartina, muarek disawang pangabisana sakumaha jangkung gede dikakasak direrejet igana. Kongkohan Bastari rada nyongcolang adatna ti saderek nanu genep. Teu kasaha upami sasauran sabeletakna ceuk paribasana ngadek sacekna. Nila saplasna sagolek pangkek sacangred bageuh. Mung tarawantun huah kaok atawa kasar lintang ka Amir, margi ngarumaoskeun nurut tur dijejehkeun ku anjeunna. Atuh sajabe ti kitu Bastari dipercanten pisana ku Amir raina.
upami manor teamah diangkat jantan manor pulah nalingakeun pagawe di Lio. Hiji poe Amir kata tamuan ku saurang lalaki ti kota cenah mah tilas dudungan baheula jalma beunghar katelah juragan Komarudin. Cenah mah ngajak muka di perusahaan bengkel motor. Baheula ge Amir kungsi ngadamel di juragan Komarudin. Ngan liren sotenan wireh garwana juragan Komarudin ngantunkeun. Nyayeuna kagungan garwa ka urang kota mung diparangkeun juragan Komarudin teh. Tos kagungan garwa dua kali serenu ayeuna teu kagungan putra pisan. Cacakan garwa nu ayeuna gadis bari nikah nagetos aya kana 5 tahunna. Duka kumaha Amir ujug-ujug katarik we ku pangajakna juragan Komarudin. Itu deungi arnesah garwana narujukan. Duka juragan Komarudin wireh bageur tur bijaksana. Ari katami-tami saur juragan Komarudin teh urang ngasa untung sajabati kitu rek dibere imah di kota. Atuh leut dua poe ti harita Amir ngangkir saderek-saderek anu pameget opatan tuluy ngariung di patengahan bari sadaya mayunan leuteun kenging Nyimas Komara. Tos kempel pok Amir sasauran kieu. Rumawi kieu Kang kasadayana teh rehna abdi ngangkir Akang sadaya bade aya nu disanggemkeun. Ari sakawitna mangaros bingung sareng abot ngalisankeun teh. Teu disanggemkeun kumaha ari disanggemkeun kumaha keneh saur Amir. Pok Bastari rakana nu pangageungna sasauran. Ngarasa bingung jeung susah kumaha ari Kang Rai. Makai basa kitu sagala pok-pok wae diceritakeun ngarah puguh ka hartina. Naya pagawe nu ngarugikeun? Naya nu nguhak campelak? Naya nu rek miharep ka Nyi Komala? Sanes Kang, sanes aya padamel nu ngarugelkeun, sanes aya nu nguhak campelak. Atanapi sanes aya nu bade miharep ka Nyi Mas Kang. Ari kitu aya naon atuh? Bastari neuteup seukeut. Anu mawi kieu Kang, dinten mangkukna abdi katatamuan ku juragan Komarudin. Tilas dunungan abdi kapungkur. Nya anjeuna ka dieu saperkawis palai tepang wireh hampir 7 tahun teu patepang. Eta we sabada garwana ti payun ngantunkeun. Kalih perkawis anjeuna teh nyaeta ngajak muka perusahaan bengkel motor di kota. Saurna teh urang sauntung kalayan abdi bade dipasian imah di kota. Ari ku abdi ditolak keras kana jasana nu tas karaos ku abdi. Malih upami saya disanggemkeun mah ku ayeuna abdi gaduh perusahaan Lio teh sasati pasian modal ku anjeuna. Upami pasangon teh mah dipasian pasangon nya dugi ka ayeuna usaha abdi manjang tur tiasa nungtun ka sadayana. Ari dicaosan kepala anjeuna kumaha di dieu. Sanes abdi teu percanten kana janten lanceuk ngurus ieu perusahaan. Enggana carios abdi badanten sareng biang nanyimas. Ari sanggeus sang biang nanyimas teh miwarang dicaosan we pamunut juragan Komarudin wireh emut kana jasana ti anjeuna. Tah tumali kitu eta kumaha kinten-kintenna Akang sadaya. Sareng Kang Rai anu bungsu naha ngawidian upami abdi mios ka Bandung sareng juragan Komarudin kalayan kinten-kintena sanggem ngurus ieu perusahaan Lio. Saur Amir rada panjang lebar kalayan naros kana pamadegan raka-rakana sareng Rai anu bungsu. Ari saurani anu bungsu katelah sobar pokna teh. Ari Kang abdi mah teu langkung penggalih Akang. Ngajurungkeun henteu, ngahalangan henteu. Dihalangan ku abdi ge bilih ka payuna kaayaan Akang tami aya kamajengan. Ngarujukan ingis aya itu ieu atuh anu teu dipikapalae ku salira Akang sareng ku teteh kitu. Ceuk sobar nu bungsu atuh nu dua deui. Sapamadegan jeung sobar ngan Bastari nu cikal pokna teh. Ieu ceuk Akang mah Kang Rai. Ari geus katingali tur karasa mah dina kabageuranana. Tur kawijaksanaanana ti juragan Komarudin. Teu naon-naon rek dilaksanakeun tah rek diturut ge. Sokomo nu kasawang ku Kang Rai baris aya kamajuan ka hareupna. Kacida alusna, kacida bagjana. Hese neangan jalma nu bageur samele juragan Komarudin teh. Memang ku Akang geus katingali. Waktu baheula kitu tah. Waktu baheula
manehanana boga perusahaan di dieu, ongkoh manehna mah kasebut jelema nu kandel kudunya na atuh. Ngan kumaha perusahaan anu di dieu, nya nu dimaksud ku Akang teh rek dikamanakeun. Rek kasaha neuleun kepercayaan nyekel perusahaan eta ka hiji etanya. Kaduana kumaha ari perkara Nyimas Komala, narek dibawa ka kota atawa kitu deui di ninina? Atawa kitu di ninina atawa moal dibawa kitu? Cek Bastari nanya heula kana pamadegan Amir. Kapercentenan nyepeng perusahaan di dieu mah kasadayana we Kang Mung, nu utamina mah ka Akang kasebatan ceuk pangagengna. Atu perkawis Nyimas Komala moal dibantu nongko anjeunna mah teu kersaeun. Kitu deh eyangna jalan tosa rempo di uparan tos kirang awas. Mung abdi sareng pun bojo titip pun anak we sareng eyangna. Mun nitipkeun teh sanes ka Akang wae manging kasadayana. Waler Amir bener-bener mercayakeun kanu janten saderek babakuna mah ka Bastari raka nu pangagengna. Ngaso heula para mitra, ngaso heula ngaso ngaso. Para mitra sadaya, geus aya kana sabulana Amir jeung pamajikanna di kota Canyuratan. Ngabejakeun naha cager henteuna, naha jani henteuna muka perusahaan bengkel motor jeung juragan Komarudin. Duka Canyuratan teh keur sibuk loba urus keuneun da nya kitu nu mungaran muka perusahaan mah. Teu samodaya dagang di pasar atawa di sisi jalan. Tara make itu ieu ge pokona dagang mah asal boga modal jeung tempat. Ari Nyi Komala sanajan aya maksud hayang Nyuratan ge teu bisa lantaran canyaho di mana alamat nu jadi indung bapana. Cag ngadadarkeun kaayaan Amir jeung pamajikanana. Urang caturkeun kaayaan di eta kampung di hiji peuting arsa kakaraeun kakara Isa ge meni geus sepi jempling rehe comre. Cek paribasana teu ngadengeun nu batuk-batuk acan. Ari lain sora sasatoa nu biasa liar ti peuting mah kayaning bangkong, bance, ciang-ciang jeung cari cangkas. Kitu deui jangkrik jeung cihcir meni baleger. Biasana wanci magrib loba keneh nu kumalampreng. Komo lamun pareng caang bulan mah barudak loba nu arulin ucing-ucingan. Tapi ku peuting harita boroning barudak sadalah kolot oge. Boh awewe boh lalaki eueuh nu turun saurang-urang acan. Duka teuing geus sarare, duka carapeun dumeh beurang natas boga gawe sewang-sewangan. Taksiran teu kuat ku cape, duka teuing dumeh peuting harita pareng malam Jumaah kaliwon. Cek budak awam teh mah, atawa cek nu percaya kana tahayul, majarkeun teh lamun malam Jumaah kaliwon jeung malam Salasa sok aya jurig. Tapi walohu alam, dukanya duka cek perwatak jelema nu borangan. Memang cek perwatak nuborangan para mitra. Sami wae unggal peuting oge. Rek malam Minggu, malam Senin, malam Salasa, malam Rebo, malam Kemis, malam Jumaah, malam Sabtu. Sami taya bentena. Nah, make dibenten-benten wajina ya malam Jumaah benten cenah. Sok aja jurig cenah jeung malam Salasa mah henteu para wali. Sami wae. Jurig teh naon atuh jurig. Aduh, jurig teh naon. Atuh para wargi sadaya, atuh memang. Ari jempling mah dina peuting harita teh kacida jemplingna. Tong boroning di imah nu sejen dalah di imahna Amir oge nu dienongan ku Bastari jeung pamajikanana. Meni jarempling malah geus ngampih ka kamarna sewang-sewangan. Nyi Komala ngeusian kamar indung bapana nu hareup, Ibu Tarsih ninina Nyi Mas Komala di kamar tengah. Jeung pamajikan Bastari katelah warni. Sedengkeun Bastari misah sorangan kamar nu deket lawang ka dapur ngareneng jeung kamar makan. Kupanyangka nu sejen mah nu ngareusian imah Amir geus sarare. Sabab tibah da Isa keneh jempling, tapi buktina Nyi Mas Komala masih keneh kula sakulisi. Sakapeung ku niang hudang rutret kana janela jeung kana panto kamar. Goloyoh ngedeng deui kalawan disimut. Sedeng panon haben dipeureum-peureumkeun ge weleh teu daek kreup sare. Siga nu jauh pitunuheun malah karasana asa hareudang bayeungyang. Tapi lila-lila mah panon Nyi Mas Komala ceuleuyeu taksiran pitunuheun geus datang. Akhirna mah reup we sare. Geus aya meureun sajam Nyi Komala ngalenyep ngaleyepna.
cungungung cungungung. Aya anjing babaung nu tara-tara tea. Saumurna ge di mana aya anjing babaung alin anu ngagogog mah. Kitu ge hawar-hawar ti jauhna sedang ieu anjing babaung asa deukeut ka imahna Amir. Sora anjing nu babaung meni malawung mepeuskeun jemplingna peuting. Katamah-tamah make aya sora manuk lok-lok sagala. Puguh we lamun kadengena ku jelema nu borangan mah moal teu pating puringkak bulu punuk. Ngarasakeung ku sora anjing babaung jeung manuk lok-lok. Cenah manuk lok-lok atawa legug eta mah manuk juri. Eureun anjing babaung ditumbu ku sora jalma nu leumpang. Keblig, keblig, keblig beuki lila sora nu gublag-geblig. Asa beuki deukeut kana palebah kamar Nyimas Komala. Jep jempe, cungungung anjing babaung pipireun imah. Beletek, beletek cenah. Sada nu ngubeletekan jep jempe. Si horeng, si mana horeng nu gublag-geblig teh jelema jahat ngan duka bangsat nu rek maling duka rek ngaganggu Nyimas Komala. Parang harita para wargi Nyimas Komala ngulisik lilir sarena maliknya ngigir. Sedeng panon mah tetep peureum beletek, beletek kadenge sora nu beletek bebeletekan. Berai jandela kamar muka si horeng nu nyokel jandela. Telila lola ya sirah jelema ngelol ngan duka saha-sahana sabab ditergos kulawon hideung ukur katingali panon gular-giler. Runut rinda tuluy mancerong ka Nyimas Komala nu keur sare bari ngekeupan guguling. Barang eta jalma nu make tergos hideung teh ngalacat pisan rek naik kana jandela. Pareng Nyimas Komala lilir kalawan mali. Nyah Nyimas Komala beunta, jerit Nyimas Komala ngajerit kalawan nyalukan Bapak Wana Bastari. Au! Wah! Pokna menang dua kali. Sedeng jalma nu make tergos hideung luncat sarta ngebertak lumpat. Nganduka kamana cigna da pugu eueuh nu nganyahoankeun pisan. Nu teu kungsi lila Bastari mulu ti tukang bari mamawa bedog terus asup ka kamar. Kasampak Nyimas Komala keur ngadegdeg dina luhur kasur bari ngarungkupan awak ku simut. Aya naon Nyimas? Aya naon? Tanya Bastari semureuwas. Kitu diwarni pamajikan Bastari kaluar ti kamar sarta nyampeurkeun malah milu nanya bari ngaleleper sabab ngadenge anu ngajerit. Kunaon Nyimas? Kunaon? Kang kunaon Nyimas teh? Nyoto, ing ditanya kita canemalan, temal Bastari. Terus ngadeketan Nyimas Komala kalawanannya deui. Aya naon Nyimas? Pok caritakeun ka uwa. Mimpi Nyimas teh? Sangkaan Bastari mah Nyimas Komala ngajerit teh. Samarukna ngimpi nu matak pikasieun. Sanes ngimpen uwa nanging name aya jalmi. Nangi duka jalmi duka naon ketang jalan ngangot tergos hideung bade lebet ka kamar jalan den tiya jandela. Ceuk Nyimas Komala kakara nyarita kitu ge bari ngadegdeg. Aya nu tergos hideung di mana ri Nyimas? Ngimpi meureun Nyimas mah atawa kaimpikeun rumah tadi beurang nyeteukeun dongeng di radio lalakon jurig? Bastari tetep nyangka ngimpi. Nyang ngimpi meureun Nyimas da uage nyaho tadi kira-kira jam 4 Nyimas nyetel dongeng di radio. Ceuk Warni sarua nyangka ngimpi. Ih, laras ua sanes ngimpen sanes. Aya nu ngangge tergos hideung bade kalebet naik kana jandela. Mung luncat deui bireh abdi ngajerit nyauran ua. Tema Nyimas Komala tetep nyebutkeun aya nu tergos hideung rek asup ka kamar. Da memangnya aya jelema make tergos hideung. Geuning eta jandelana nutup keneh Nyimas. Bastari ngareret kana jandela nutup rekep. Cing buka kadinya jandelana Kang, lamun muka teteh aya jelema jahat rek asup ka kamar. Ceuk Warni nitah mariksa jandela ka salakina. Kojeng Kang Bastari ngalengkah tuluy nyurungkeun jandela ku tungtung bedog. Ana berai nyawe muka samala engsel na geruksak tapak nyokel. Waduh, nyawe muka jandela Geuning Warni. Tetela kaya kimah anu manusia rek nyeun kurang ajar ye. Pakeadana kumaha Nyimas? Bastari kakara percayaeun. Teu ngaherak sukan uah dibuligir mun ngangge lancingan hideung saperos lancingan pangsi. Sareng ngangge tergos. Talancingan mah saperos nu dianggo ku uah.
Tema Nyimas Komala nunjuk kana calana pangsi nu dipake ku Bastari. Urang ajar temen, an urang mana manusana cenanya? Humayu arek nyeun campela ka aing sarupa kitu mah. Can apaleun meureun kangaran si Bastari? Kececing di dewari, ku dewek riteang kaluar bisa aya keneh. Kalawan nyumput di bibir, lamun aya manusana moal make ditanya ditarok babatokna ku aing geus sia. Kadek Kang ulah sologoto teuing. Cek Warni pamajikanana manghariwangkeun. Bastari nyokot batre heula di kamar bari budina merengut bangun nafsu. Kaletrek ngalahan kunci panto hareup tuluy kaluar bari nyorot-nyorot batre. Terus ngoreleng ka pongpok imah parang ti belah wetan aya dua urang rona. Kalawan usa urang nanya ti jauhna. Saida, pokna terus nyalampeurkeun. Kuring ari anjeun saha? Bastari malik nanya bari nyorotkeun batre kareup. Rona, eh, geuning Kang Bastari panyana kuring mah saha we? Rek ka mana Kang? Cek Rona apaleun ka Bastari. Numatak suan dewek bieu ngajerit euy. Barang diburu ka kamarna majarkeun teh jelema make tergos hideung. Kawan rek unggah ka kamar naik kana jendela. Temal Bastari ngajelaskeun ka Rona. Ih, lain ngalelewe Kang pungku kuring jeung batur-batur muruk ka dieu teh. Bieu katingali nuju ngajuring Kang ka pipir. Numata kuring nanya. Cek Rona atuh pok batur nanu saurang mairan. Bener Kang katingali pisan ngajuring Kang nage palabah dieu. Ngan katingalina ku kuring mah siga ngoreleng ka tukang asup ka dapur. Dah, asup ka dapur kumaha sidik pantol ka pipir mah tibada magrib ge. Geus ditulakan ongko Akang sare teh. Di kamar tukang arening jeung kamar makan. Singna murang teh angka bibir jang. Lamun aya nu nyumput moal ditanya deui ku Akang mah jang dibedog Akang ngalabak kana tarangna. Cek Bastari bener-bener siga nu nafsu terus ka pipir dibarengan ku dua urang rona. Dina leumpangna tingket tayap bari panon rutret ngabagi reret. Ka sisi kagigir kitu di Bastari nyorot-nyorot batre. Tapi waleh cek paribasana mah eueuh laleur-laleur acan. Bastari pok nyarita. Yah, kemana mantog danya setan belang teh meni sakilat naker? Nya di pipir ge eueuh Kang, moal luncat mah kitu kalebak. Bisa jadi euy luncat kalebak euy. Jung ka ditu rek ngalider mah. Ngan kade euy bisa ejel mah salungkar salingker tong akan digeruhkeun. Gancang ngabejaan ka Akang nya, keun Akang nu rek ngahancana mah. Cek Bastari. Geus kitu dua urang rona ngalider ka kidulkeun bari narakolan kohkol. Kitu di Bastari unggah ka imah kalawan pantona dikoncikeun. Aya jelema mana Kang? Tanya Warni bari ngalieu. Nu matak di baterian ka pipir ge jeung kalebak eueuh. Teuing mun terus mabur mah. Dupi nu ngobrol sareng Ua di luar saha Ua? Nyimas Komala nanya. Rona keur ngalalider. Moal mah deukeut mah kitu Kang, heueuh dumeh eta we ceuk Nyimas. Make tergos hideung ukur katingali panona. Da jelema jauh mah piraku make tergos. Ceuk Warni. Boga curiga kanu deukeut kasebut batur salembur. Muhun Uwa rupina mah nu caket. Nyimas Komala mairan. Manehna ge boga sangkaan yen jelema anu deukeut. Curiga kanu deukeut dumeh eta jalma rek unggah ka kamar make tergos lawon hideung. Sareng naon maksadna nya Uwa? Pokna kawas budak leutik canyaho kana maksudna jelema jahat. Nya maksudna mah rek ngajahat we, Nyimas. Da moal nya jelema boga maksud hade mah ditergos tur jalan kana janela. Bari peuting-peuting datangna nyokel janela, temal Bastari. Lain ku kitu aya ku kabeneran Nyimas parang lilir kalawan ningali. Lamun Nyimas teu lilir mah pasti cilaka. Leuwih eta jelema jahat uku rek ngarurud barang-barang. Dina beakna bisa kagantian sababarang mah loba dagangan. Narajang jelema jahat rek ngaganggu ka diri Nyimas. Kudasar eta keur Uwa malah dipake reuas kareuhnakeun. Kumaha mun ngaganggu kana diri Nyimas leuwih ti cilaka meureun? Harita barang pamajikanana nyarita kitu, Bastari tuluy nyarita deui. Oh, Akang geus reuas ku perkara kitu teh. Sok sieun manusa nu rek ngaganggu kana kahormatan si Nyimas. Nya anjeun Uwa mah lamun seug Nyimas bieu diganggu ku diri manusa jahat, dina kapangina dah paduli teuing pantar kumaha. Paduli tingkah sebut jelema nu luhur ilmu sugih ku pangarti.
paduli pangkat naon keur ua masih gana edan-edana Nyimas. Pati-pati ua cek paribasana dihukum gantung dibuang tinggi, teu panasaran ari geus ngahancam manusia kitu mah. Lain ua somong atawa ngomong tama bau sungut, sumpah na gedek dicekek jurig lamun ua teu daek bebela pati ka Nyimas. Sabab Nyimas dihinteun teges sarua jeung anak ua, wirang indung bapa Nyimas sarua jeung wirang diri ua. Geus geura sare ka ditu Nyimas ayeuna mah. Keun isuk ua rek ngangkir barudak kalawan sina ngajaga di dieu. Aplusan sabeuting sewang. Ngan eta Nyimas, ari si ibu ka kotana teh moal perhiasan teu. Da katingali ku ua mah basa initna teh teu make perhiasan geuning. Cek Bastari. Kapapanjangan nanyakeun perhiasan Nyi Arnesa indungna Nyimas Komala. Teu ngange ua jalan ku apa diwagel ulah ngange perhiasan. Tema Nyimas Komala sajelasna nu jadi indung teu make perhiasan. Danya kita katingali ku age teu make perhiasan. Nganeta di mana disimpenna Nyimas? Kade bisi lelebodeh barang simpenna. Mangkaning perhiasan lain pangaji 10-20 ribu. Katingali ku aya kana genep potongna. Nya Nyimas kade ulah lalawara barang simpen ieu. Lamun teh mah dipihapekeun ka Imas kade. Warni mairan mangharibangkeun sabab nyahuun indungna Nyimas Komala loba perhiasanan samalah gagantel kongkorong make mata berlian sanajan segede-gede beunyeur ge aya kana opat sikina. Teu diwiatkeun ka abdi ua mun ku ibu disimpen dina laci lomari kalengkoncina dicanak ku ibu kajeun ari aya dina lomari mah tur dikonci. Nyarita kitu sotenan ua mah milu hariwang bisi aya nu maling. Hayo ke ua katudingan kunu jadi indung Nyimas mangkaning ua aya di dieu. Ceuk Warni kasieuna. Yah, piraku deui. Maneh atawa Akang rek ngegasa barang dulur onaman mah. Dari jelema teh hideung urang teh. Geus geura sare anggura Nyimas, peuting keneh ka rejam satu ite. Ceuk Bastari bari ngareret kana beker. Eta tu pangleureskeun heula slotna ua. Janelana geuning muka kene. Geud bae isukan weh. Kuah dipasang ya, dipangbenerkeun slotna. Ayeuna mah geus peuting jeung bisi ngaganggu bade mah. Kasini nih gudar gedor tengah peuting. Ngan manehna maneh warni wayahna isuk kene. Barudak cina kadarieu samalah salakina si Uneh jeung salaki si Iah cina kadieu we. Samemeh ring kaliwa teh. Ceuk Bastari ka Warni pamajikanan. Insyaallah sugan kaburu Kang, sok adinya Nyimas geura sare. Angkuhan ua tunuh kene jeung asa rieut kene teu rubah tadi nyaring ka geretak ngadengen ua jerit. Mangga ua mung punten eta pantona pangnutupkeun ua. Tema Nyimas Komala. Keun wae tong make ditutupkeun Nyimas. Da warek sare di dieu dina kursi panjang. Ngaraya naon-naon gampang ua muruk ka jero. Dugdug ka dinya geus sare. Ceuk Bastari. Bari kaluar ti kamar Nyimas Komala gek Bastari diuk dina kursi panjang. Malah bari udud sagala. Ari Warni kebat asup ka kamar anu dieusian ku ibu Tarsih ninina Nyimas Komala. Nu teu lilir-lilir sakitu batur galecok oge. Teu lila sanggeus Bastari mareuman rokok kana asbak tuluy ngedeng dina kursi panjang. Kitu deui Nyimas Komala geus ngarengko disimbut. Ngan henteu buru-buru reup sare malah nyileuh ka bari hate mah gegebegan. Ras ka jalma nu rek unggah ka kamar. Garendeng Nyimas Komala ngagarendeng jeroin dadana. Bari teu weleh ngareretan kana janela anu slotna ruksak tapak nyokel. Nya kumaha lamun ceuk jelema nu bieu ngaganggu kana diri aing nepi ka aing korban nu sarupa. Kana pasti diri aing cilaka gede teda teuing we nu jadi inung bapa ngamukna. Komo ua Bastari mangkaning jelema galak tur sasangkleng. Bigi omongan nasa kitu kaliasanana make nyebutkeun paduli pangkat naon paduli luhur ilmu sugi ku pangarti rek dipahala ku ua Bastari sakitu ge bagja aing make lilir kalawan ngareret lamun kapulesan teh mah kana pasti diri aing korban rek hojah kumaha diri aing kasebut jiwa awewe sedang itu mah kasebutna ge jelema jahat geus nekad wani pegat pati. Nyaan wa Bastari kacida tanggung jawabna ngaping diri aing make wani neangan ka tukang sagala mangkaning di tukang nu sakitu suni jeung kalebak aya walungan.
percaya 100% aing mah ka Uwa Bastari jeung Muji kana kawanina. Talamun Uwa Bastari mah kajeun rek nuturkeun jadi indung bapa we ka kota. Ngan hanya ka teu nyaho padumukanana. Ngongkohan ibu atawa si bapa can ngirim surat can aya beja-bejana acan. Paingan si bapa mercayakeun pisan ka Uwa Bastari. Da nya manehna mah jelema jujur di bubuh gede kawani. Adi-adi nage tarunu ka Uwa Bastari mah. Kitu deui tatangga di dieu eueuh nu warani ngunghap camplak. Ngan teu we disarembah-sembah ku urang dieu. Numatak aing percaya 100% ka Uwa Bastari sabab geus kanyahoan kajujuranana. Geus kanyahoan kabageuranana ka diri aing. Ku dasar kitu aing rek bener-bener nurut ka Uwa Bastari. Sabab di antara dulur si bapa nu limaan iwati Uwa Bastari sorangan, nu beunang dipercaya. Aya ge salah saurang dulur bapa nyaeta Mang Sobar. Adi nu pangais bungsu matak pika sebeleun sajabati cunihin teh sok ngoromeoh barang penta kanu jadi inung aing. Ari teu buru-buru diteduhan sok ngabaeudan. Sarua jeung pamajikanana matak pika sebeleun. Lamun geus nyungcung bibirna meni badis we bujur aseupan butut. Kamari ieu basab aing kaluar ti kamar mani dumeh didang. Didadamping ku anuk ngadonepak kana bujur. Jelema naon kawas kitu dalamun lain kanu jadi paman mah diciduhan bener-bener. Teu kitu di mana aing keur maca buku sok selenteng nyampeurkeun. Kumaha lamun sakanyahoan ku pamajikanana moal teu ngamek temenan. Lamun dibejakeun mah ka Uwa Bastari piraku entengna dicarekan. Beuratna dicabok ku Uwa Bastari. Tu mending ngarengkol kitu Uwa Bastari teu disimut-simut acan tina bakating ku hariwangeun. Ku diri aing dibelaan sare dina korsi. Kitu gentes hate. Nyimas komala Muji kanu jadi toa disusul ku hulai merelek. Panon celeye tekung si memenitan rep Nyimas komala sare meniti branaker. Kacaturkeun dina isukna. Anu kira-kira setengah tujuh isuk-isuk adi-adina Bastari geus daratang samalah salakina adina genu duaan daratang meunang ngangkir warni. Harita jalma nu limaan di suguhan cai kopi ku Nyimas Komala. Teu kungsi ngarobakeun miceun waktu Bastari mungaran cumarita. Eta kieu euy, pangna dewek ngajurungan eceu maraneh teh kalawan dititah ka darieu. Rek aya picaritaeun ka sarerea, peuting tadi nu kira-kira setengah 12 dewek tas meunang kareuleuwas ku perkara Nyi Komala euy. Bastari kakara nyarita sakitu geges celengkeung adina nu bungsu. Katelah Sobar nanya bari neuteup kana beungeut. Mangih kareuwas perkara Nyi Komala kumaha Kang? Heuh kieu euy peuting tadi kira-kira setengah 12. Samalah dewek geus hees satiba da isa keneh. Harita setengah kabawa ngimpi. Dewek ngadengin ngajerit kalawan ngagegero dewek. Puguh dewek teh reuwas meni teh sirikna loncat tina dipan bari ngarawel bedog di lagar terus muruk ka kamar. Nyampak Nyimas Komala keur cimak belek luhur kasur. Bari awak ngadeg-deg samala itu eceuna ge kaluar ti kamar kalawan muru. Sakali dua kali mah Nyimas Komala teu nemalan ditanya ku dewek jeung ku eceuna teh. Tapi lila-lila mah kakara nyarita. Cenah bieu aya jalma make tergos sideung rek unggah ka kamar jalan tina janela. Samala janela ge diomekeun ku dewek sabab slotna ruksak tapak nyokel. Malah engselna ge ruksak deui. Nya ku dewek terus diteteangan ka tukang. Samala jeung Rona duaan. Kabeneran harita aya Rona tapi weleh ku dewek dibaterian ka pipir kalebak sisi walungan ge eueuh. Lamun seug aya keur nyumput mah dah paduli raja jimbul cek paribasana dicaca geragana ku dewek euy. Cek Bastari nyaritakeun tina perkara kajadian peuting tadi. Aya nu rek unggah ka kamar Nyimas Komala kalawan make teregos. Gusti. Nah, tuluy ngabejaan peuting Akang teh, ngabejaan peuting teh Akang teh tumeureun kuring ka dieu. Eta ditregos teh beungeut-beungeut na Kang. Cek Sobar atuh Bastari muncereng si curig sia. Kaos nu teu hideung we nya heuh ditregos mah beungeut lain bujur sia. Ih, lain-lain ku kitu meni asa kakaraeun aya jelema jahat. Atur make teregos, eta ku sawangan Akang sacing kira-kirana. Nyawa teuing. Lamun Nyi Komala apaleun mah kana rupa dodongesna, tur nyaho padumukanana. Harita keneh ku dewek disusul ka gogobrogna atuh. Kajeun saha disasaak igana ku dewek mah.
Tah ku ayana kajadian penting tadi kitu euy wayahna. Dewek minta bantuan ti maraneh limaan. Aplusan sapeuting sewa ngajaga di dieu. Heung ngajaga kasalametan jiwa Nyi Mas Komala jeung barang-barang waya di dieu bisi manusia jahat mantog deui. Ari dewek ngarepkeun mah euy lain ngan bisi tibatan urang yat heuh jeung bisi imahnya. Pokona mah tibatan aya kajadian mending urang iatna. Ongkuhan ngajaga ge lain ima batur sasat ima dulur sorangan. Mangkaneng si Amir jeung pamajikanana sakitu mihapekeunana. Ipat-ipatan kasararea babakuna ka dewek kasebut lanceuk nu panggedena. Peuting ge mun ngaran si Lengbar euy. Peuting isuk si Duloh. Peuting pageto si Unang, pageto si Toib. Terus mane rawon. Panutupna ieu mane aslan ye. Tempatna mah di luar we di teras ngapar sama. Bisi tengah peuting hayang nginum cai haneut. Kaluarkeun kompor di dapur. Keku dewek rek disadiakeun gula kopina. Cek Bastari. Ngatur pikeun rek ngajaga kalawan rek nyadiakeun gula kopi sagala. Dewek mah reueus kareureuhnakeun we kumaha lamun seuk jelema jahat ngaguna sita ka diri Nyi Mas Komala. Tada teuing we inung bapana euy. Talung keneh jelema jahat ngarurut barang-barang. Di mana boga milik bapana Nyi Mas Komala bisa meuli deui, bisa kagantian deui. Narajang Nyi Mas Komala cilaka ka dirina. Ana heug teh aya buahna meureun sarerea kasebut kula wargana milu wirang. Nu matak wayahna euy maraneh kudu ngabantu ngajaga sapenting sewang. Tah sakitu perluna dewek ka dititah ka dari teh. Jung ayeuna mah geura digarawe bising batur geus daratang ku dewek paneuri ke. Ke dewek paneuri pokna deui. Atu adi-adina Bastari sanggeus ngarinum cai kopi matului arinit ngajug-jug kalio. Sardroning di jalan teh adi-adina Bastari galecok nyaritakeun kajadian. Aya jelema jahat rek asup ka kamar Nyi Mas Komala. Ari sobar pok nyarita. Kumalamun segarita Nyi Mas Komala. Peuting tadi diguna sirita dirina ku jelema jahat. Tada teuing nginung bapana nya euy. Kuring mah sok sieun aya lalaki nu mikah hayang ka Nyi Mas Komala teu kalaksanakeun. Da eta tu inungna nu kitu teh boga anak geus cukup dewasa meni teu meunang liar pisan. Hayang ulin ka mana ka mana ge teu bisa. Padahalkeun wae da geus dewasa umurna mah geus 18 taun. Malah geus meujeuna boga salaki budak sagede kitu teh. Budak batur mah kakar umur 16 taun ge geus kawin. Ongkuan di kampung mah budak awe geus umur leuwih ti 17 taun teh. Hina can boga salaki teh. Sasamana mah geus baroga anak hayo ke disebut ngalah parawan jomlo. Cik sobar ngupat indungna Nyi Mas Komala majarkeun teh nu jadi anak teu meunang liar pisan. Sakumaha nu kauninga sobar ngupat indungna Nyi Mas Komala majarkeun nu jadi anak teu meunang liar pisan. Atuh pok Unang nyambung kana caritaan sobar adina. Ari nyar nesa malai nyarek ulah liar atawa ulin bar ngan nyarek sote ulah cacampuran teuing. Cenama sok aya tungtung na heuh tungtungna teh kana kagorengan lamun Kang Bastari memang salah. Salah kumari Kang Bastari sobar ngareret. Nu kadenge jeung kanyahoan ku dewek mah Kang Bastari nyaritaan Amir jeung nyar nesa. Cenah Nyi Komala ulah waka dikawinkeun ayeuna-ayeuna sanajan geus anu mikah hayang oge. Sabab can sampe umur sajabat ti kitu lebar we di lamun anu mikah hayang ku jelema kurang kaboga tur eueuh rupana kasarna mah jelema goreng patut. Sedang Nyi Komala sakitu tegepna sakitu geulisna tur lungguh. Di selamur urang memulai duana we rupa samodel Nyi Komala. Kitu caritaan Kang Bastari nu kadenge ku kuring mah. Padahalkeun mae rek dicau make dicarek ulah wae kaboga salaki lamun kitu anak manehna. Teu naon-naon masing saumur-umur ulah boga salaki atau ulah boga pamajikan oge. Tapi kaya nu nyarita kieu apanan lah eta mah manehna we sugan bogoheun ka Nyi Mas Komala. Ceuk Unang nyaritakeun perkara Bastari lanceukna. Kateuing lamun Kang Bastari nyarita kitu mah bisa jadi. Sabab Nyi Komala dipikah hayang ku anak Haji Lomri dicare ku Kang Bastari. Majarkeun teh lalakina can boga pakasaban kitu. Ceuk sobar.
Geus kitu mah jep jarempe sabab geus tepi ka tempat pagawean kalawan terus digarawe sewang-sewangan. Nyaan sobar Satyana tur nurut kana panitah ti Bastari kudu ngajaga imahna Amir. Ini ti imah kira sabada isa nu kira-kira jam setengah dalapan make calana panjang siga parage olahraga. Samping sarung dibeberkeun kana cangkeng sirah buni ku karepus kuplu. Ngajaga tiris babaku nama karasa tiris geus nyadak kawanci subuh. Sadatangna ka imah Amir nyampak Bastari lanceukna keur ngajajentul di teras nunggu-nunggu sobar kakara datang.